Astagfirullah koplok, Aisyah yang becus. Cenah cenah lamun usum hujan teh cenah sok hayang paadu bitis cenah. Tika haja, tika haja, eta tika haja. Sumpah na ge aing. Budin, sia lentus. Geus geus padu ping. Tika haja, anjing, ican tika haja. Gusti ya Allah, sia teh budak bolon anjing, canapeun botol kecap anjing. Geus lentus. Aing geus kitu tika haja, sia teh kayek, ican, goblok tong seuri. Abah sok ieu teh. Ieu teh jaba keur usum hujan cenah ngeunahna teh cenah padu ping-ping ayeuna rek papisah kitu rek padu naon. Tika haja sayang, orang masih cinta keneh. Orang masih nyaah. Rek dianggamkeun, rek dianggamkeun. Mana masih nyaah berarti jeung si plat jet mah geus beresnya. Aing nyaah pisan. Oh, berarti ieu mana damai moal duaan. Ieu we nya sakitu bah damai heula bah damai moal atau moal kitu rek pisah atau rek kumaha kitu pan urang teh meureun ayeuna teh jeung abah teh meureun nyaksian urang teh sebagai kokolot. Da urang teh nu anu anu ieu meureun cek paribasa nu nyaah ka maneh Din, nyaah ka si Nunuy sarua meureun ka adi urang teh. Sok Din, didinya teh lalaki kudu tanggung jawab Din. Dengekeun heula, dengekeun heula. Abah, abah, abah ican, ayek. Sok aing didengekeun kumaha. Abi bade nyarios ka istri abi. Nya. Nah kan sia goblok pamajikan. Ternyata teh Walid. Ih, ya Allah. Tuh kumaha. Sia teh geus boga pamajikan di sia teh bagong. Ampun anjing. Anjing. Aisyah lupa jika kayap sawah ge koprok Gusti. Nah. Udin, Udin kitu-kitu ge urang teh da nyaah teh Udin tulus. Aisyah berarti si plat jet teh nu kadua. Anjir Udin kalesotan. Aisyah rek nurutan aing koplok moal kasaingi isatan. Udin kalesotan ngomong di dieu. Urang teh Aing ngomong kayak gini diceraikeun ku aing. Pamali, ulah mau cerai, pamali. Ulah, ulah. Aing Dengekeun. aing pisan, ayek dengekeun ican. Dengekeun heula, maneh jeung pamajikan ayeuna aya masalah eueuh. Eueuh aing mau masalah, ulah Naon naon. masalah mau diceraikeun koplok. Der nyeraikeun pamajikan maneh. Jadian jeung Teh Nunuy, Teh Nunuy deui nyeraikeun maneh, cerek jeung sahirup. Paehan aing da kene, paehan aing, ponalan aing kene aing. Ku aing isuk sengaja pati perapatan dibedil ku aing maneh. Aing kene mau mobil sia, bawa aing. Tugas mau peso aing dah. Aing cacak sia, mau bedog aing. Terus boga pamajikan. Bang Ayek selama ieu urang dibobodo. Sabaraha tahun dibobodo ku si ieu? 5 tahun urang. Anjing, goblok. Iya.